Sampurasun, salam damai sejahtera, salam. Dina dengat ayeuna urang lebet deui kana acara wejangan asih. Dimana dina dengat ayeuna urang bade diajar perkawis Gusti salaku pangangon urang. Satacana sim abdi bade mangaoskeun Jabur Daud anu dicutat tina Jabur pasal 23 anu kieu unggalna. Judul perikopna nyaeta Pangeran Gusti Pangangon Abdi. Jabur Daud. Pangeran teh Gusti Pangangon Abdi. Abdi moal kakirangan. Abdi diaubkeun di sampalan hejo ngemploh. Dicanda kacai nu seger tur leuleuy. Kumantena dijag-jagkeun deui. Dipimpin nyorang jalan anu bener. Saluyu sareng jangjina. Najan nyorang anu poek ngajumbleng, abdi teu kedah sieun. Nun pangeran reh Gusti nyarengan. Gada sareng tetekan Gusti ngaping ka abdi. Gusti nyayagikeun idangan keur abdi. Dihareupeun panon musuh-musuh. Abdi ku Gusti dipapaglir tamu ka ajen. Dipaparin inuman sedep gelasna mani leber. Abdi ngaraos kasayan sareng kanyaah Gusti. Gusti nyarengan ka abdi saumur-umur. Sarta gedong Gusti bakal jadi pamatuhan abdi saumur hirup. Bapak Ibu sadaya anu dipikaasih ku Gusti, 5 ayat ieu dicutat dina Jabur pasal 23. Di mana hal ieu mangrupikeun pangalaman Daud kana panyarengan berkah pitulung ti Gusti. Upami urang ngalenyepan ayat demi ayat, aya sababaraha hal anu tiasa janten pangajaran kangge urang sadaya. Anu kahiji tina ayat anu kahiji, Pangeran teh Gusti Pangangon Abdi, abdi moal kakirangan. Ayat ieu cumarios perkawis kumaha pitulung Gusti, kumaha pemeliharaan Gusti kangge urang sadaya. Disebatkeun di dieu upami Gusti anu ngangon urang, urang moal dugikeun ka kakirangan. Ayat anu kadua, abdi diaubkeun di sampalan hejo ngemploh, dicanda kacai nu seger tur nu leuleuy. Ieu hartosna Gusti maparinan tempat ka urang, tempat anu parantos diberkahan ku Gusti. Bapak Ibu sadaya anu dipikaasih ku Gusti, urang muji syukur kumargi Gusti nempatkeun urang aya di Jawa Barat. Tanah Jawa Barat teh mangrupikeun tanah anu diberkahan ku Gusti. Coba bentenkeun sareng tempat-tempat anu sanes. Di Jawa Barat aya istilah ngalungkeun tangkal sampe bae ge tiasa sirungan. Kunaon? Kumargi diberkahan taneuhna. Hal ieu kaalaman oge ku Daud, di mana Daud ku Gusti ditempatkeun di hiji tempat anu diberkahan ku Pangeran. Ieu buktos yen Gusti teh ngangon, nuyun, mimpin hirup Daud. Kitu oge Bapak Ibu Saudara. Bapak Ibu anu dipikasih ku Gusti, dina ayat anu katilu, kumantena dijag-jagkeun deui, dipimpin nyorang jalan anu bener saluyu sareng jangjina. Hartosna naon? Gusti anu teras maparinan kakiatan, maparinan kajag-jagan. Sok sanaos panginten seueur masalah, urang parantos teu kiat secara lahiriah, tapi Gusti maparinan kakiatan, ngajag-jagkeun deui hirup urang, maparinan deui kasumangetan deui dina ngiring Gusti. Supados naon? Supados urang sadar yen Gusti anu teras janten pangangon hirup urang. Ayat anu kaopat, najan nyorang nu poek ngajumbleng, abdi teu kedah sieun. Nun Pangeran reh Gusti nyarengan. Gada sareng tetekan Gusti ngaping ka abdi. Ayat ieu oge mertelakeun ka urang yen Gusti salawasna nyarengan urang sadaya. Urang umat anu dipilih henteu ditambelarkeun, tapi ku Gusti disarengan, ku Gusti dituyun. Sok sanaos urang kedah mayunan hal-hal anu poek, anu matak baluweng kangge urang, tapi Gusti anu nyaangan lengkah hirup urang. Supados naon? Supados urang tiasa ningal yen Gusti teh pangangon
anu sae. Gusti anu henteu ngantepkeun. Gusti anu teras nuyun urang-urang sadaya. Dina ayat kalima, Gusti nyayagikeun hidangan keur abdi dihareupeun panon musuh-musuh. Abdi ku Gusti dipapag lir tamu ka ajen, dipaparin inuman sedep gelasna manilabar leber. Bapak Ibu sadaya anu dipikaasi ku Gusti, di dieu Daud nyebatkeun yen anjeunna dipaparin hidangan dipayuneun musuh-musuhna. Hal ieu tangtos mustahil pisan. Tapi kanggo Gusti mah teu aya anu mustahil. Anjeunna dipaparinan inuman sedep, gelasna dugikeun ka leber. Hartosna naon? Berkah Gusti teh lubak-libuk. Ku Gusti diberkahan. Urang tiasa ningal kumaha Daud diberkahanna ku Gusti luar biasa. Dugikeun ka Daud tiasa nyimpen dana kanggo pembangunan bait Gusti anu dibangun ku Raja Salomo. Kunaon? Kumargi Gusti ngaberkahan luar biasa kangge Daud. Ayat anu kagenep, abdi ngaraoskeun kasayan kanyaah Gusti. Gusti nyarengan ka abdi saumur-umur sarta gedong Gusti bakal jadi pamatuhan abdi saumur hirup. Daud tiasa muji syukur dipayuneun Gusti, ngaraoskeun kasayan Gusti, kaasih Gusti anu nyarengan hirupna. Malihan Daud ngagaduhan pamadegan anu kiat yen anjeunna hoyong hirup saumur hirupna di gedong Gusti. Hartosna naon? Hoyong teras raket sareng Gusti. Hoyong ngawangun hubungan anu raket sareng Gusti. Kumargi Gusti parantos mintonkeun kumaha Gusti ngangon hirup Raja Daud. Kitu oge sareng urang sadaya Bapak Ibu, Gusti parantos ngangon, parantos mimpin, parantos nuyun, memelihara hirup urang dugikeun ka dangat ayeuna eta teh buktos yen Gusti teh mika asih ka urang. Eta teh ngabuktoskeun kasayan Gusti anu dipaparinkeun ka urang kalintang luar biasana. Upami dina dangat ayeuna urang tiasa nincak tahun 2020 hiji, ya buktos kanyaah pemeliharaan Gusti di tahun 2020. Upami urang tiasa lebet nincak tahun 2022, ya oge buktos yen Gusti anu nyarengan urang di tahun 2020 hiji. Gusti anu ngangon, Gusti anu nuyun, Gusti anu memelihara urang. Sing emut ulah tebih ti Gusti salaku pangangon hirup urang. Gusti Yesus ngaberkahan. Hayu urang bade ngadoa. Gusti Allah Rama anu jumeneng di kerajaan sawarga. Abdi muji syukur Gusti parantos ngemutkeun yen Gusti teh Gusti pangangon kanggo abdi-abdi sadaya. Anu nuyun, anu mimpin, anu memelihara, anu ngaberkahan abdi-abdi sadaya. Hatur nuhun Gusti Yesus, hatur nuhun. Paparinan ka abdi sadaya hate supados teras ngagaduhan kerinduan kangge raket dipayuneun Gusti. Hatur nuhun Gusti Yesus, abdi sada muji syukur mung dilebat nami Gusti Yesus abdi naneda. Amin.